Indit, indit, indit. Rangkas Bitung, Desa Ciselot, Kampung Cike. Kembali, guys. Semangat akun baru. Pantesan tara ketinggal bah kaben akun lain kaben deui leungit anjing. Asli yo, oh, gercep. Boleh, boleh, boleh. Ya. Euy. Tuh, kumaha nyolokkeun ayo. Apa kumaha ge? Bana. Oleh ku cucuk landak. Anjing cucuk landak. Cucuk landak parah. Palaur. Bingung bah, bingung kunaon cek aing mah nya jelema. Tinggal bret bret bret. Heeh, jawab bingung sagala. Tap tap perlu tap tap jauhkeun, tap tap jauhkeun. Awas. Barek perang ke mana, ke Somalia anjing. Bener-bener ya orang Gunung Kencana menik balalager. Nuhun Pak Ajis, barokah manfaat, salam. Ya. Hitung-hitung ngospek, ngospek akun anyar. Izin wal izin, mohon maaf lahir dan batin Pak Ajis, pokoknya masing dideketkeun jodohna. Wuh, aing pamuda keneh geus jadi dewan Pak Ajis, sekalian bae nyalon DPRD, nyalon presiden. Pak, lu guys. Bukan angkog milih mah. Ya. Abulah Udah suci, euy, bersih keneh beungeutna. Tah Mang Ajis ka dieu ba anjing, da moal dimeunangkeun moal si eta mah. Bana tumben PK jeung kupat. Triple, triple. Triple, ya Allah, aing sugan aya triple, ieu triple guys, triple. Kupat malus teuing goblok. Tungir opor. Aya si eta. Aya Sultana. 17 mawar euy. Mawar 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 kali tilu guys. Cok. Triple ujung, triple ujung. Halo Aditya. Masa bola lanceuk Adi anjing. Manya aing berteman jeung jin goblok. Triple ujung budak, triple ujung, triple ujung. Sekali we teh itu sebelah coreng banget teh. Sekali we. Triple ujung. Sih ningali euy aing hayang ningali sebelah di Cemongan. Sarua kotor. Kang Tia. Oh si Kang teh. Triple ujung wayahna, triple ujung wayahna. Nu can apaleun akun ieu teh. Kamari karek mare ieu ka aing teh. Hampers anjing. Aya emasan bu hampersna 0,00 hiji gram. Anjing, ada anak Leon bagong. Ieu karek nyiksa sia Rahmat. Aing tah, heuh? Aing ge nyaho eta teh lain hayang menang, hayang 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 teuing meunangkeun aing. Naon cing? Karunya anjing nyaho aing eta teh. Kali 5 keluarkeun, kali 5. Kali 5 keluarkeun Pak Ajis, menang teh kali 5 Pak Ajis. Eh sabola mah teh kudu dicoret teh geus hideung. Kali 5 Pak Ajis. Kali 5 Pak Ajis, Kak Ajis. Nu boga kali 5 keluarkeun, nu boga kali 5. Banget aja gak bool katel siapa. Nu boga kali 5, nu boga kali 5. Aduh Bang Ajis, nuhun Bang Ajis, Bang Hen. Nah, Oke. Sinarieun bah PK jeung rica-rica. Anjing rica-rica. Oh, lima sabola teh. Kada teh eleh deui teh. Bang Hen. Aduh teu asup Pak. Moal moal asup ku aing ti dieu geus di gerbangan mah teh kumaha jalan asup maneh. Gembok ge kanal. Asupkeun. Ah, asup aing. Teh kade teh ah. Aing misi eleh keneh bahaya ieu teh. Ah. Teh teh. Kak Ajis nuhun. Kali 5 dikeluarkeun, kali 5 keluarkeun. Kak Ajis nuhun. Kak udah ku tap tap, kak udah ku Oh, tap tap. samerong euy. Kak udah ku tap tap, Kak Ajis nuhun. Kak udah Heula ku teh tap tap, sebelah kak udah. minimal sarua lah imbangnya. Kak udah ku tap tap, Ah, arek kak udah, adil. kak udah. Kak udah ku tap tap, kak udah. Kak udah ku tap tap, kak udah. Udah ka mana sia mah leumpang ge cingked. Terus. Terus guys. Ada di ujung nembak sebelah. Mun aya si ayam balap bahaya sebelah euy. Level hiji deui euy heueuh dam. Level hiji deui bae tanah naon lah. Ih, Wina genep tingali euy. Wina genep. Oh, TikTok ayeuna mah katempo deui Wina euy. Trek update urang sia. Oh, aya deui Wina tingali deui tuh. Ada di ujung teh ah. Ah, teu ngeunah hate imah aing. Teh. Ah, teu ngeunah hate imah aing. Ya! Allah pangeran. Naon? Anjing. Masya Allah Bang Hehen. Allah pangeran ya Allah Bang Hen. Ya Allah Bang Hen, nuhun Bang Hen. Anjing. Aya kurek menang ipis wae aing mah. Ipis wae tadi ih aing gara-gara. Wah, nuhun wah, anak ucing Aing hiber. Rek anak anjing ge paduli ah. Aing teh. Loba tulang di dia mah. Guys, di polo-polo Bang Hen, guys. Loba tulang di dia rek didahar ku ucing. Gawe odol na biwir. Anjing langsung odol bawa. Odol. Bang Hen, Kak Ajis. Guys, di polo-polo, guys. Bola guys. Cicing penasaran aing eta wina 7 Pak deh. Ajis geus 5.000. Penasaran aing teh moal aing moal menyerah deui Rahmat. Pak Ajis 5.000 keun. Bang Hehen 5.000 keun. Bang Hen 5.000 keun. Suci we. Unfollow we Bang Hehen 5.000 keun. Bang Hehen 5.000 keun, Pak Ajis 6.000 keun. Ayo kompak. Dua uyuhan eueuh dulu, guys. Da cek aing oge ti tadi ti mimiti bongan sahabat pindah ke sabelah cek aing ge. Ngarah naon? Akun anyar banyak abi di dia ayeuna mah guys. Leungit akunna. Kompak kompak. Coba lah mun tadi ti mimiti di dia. Sabelah geus rada samerok meureun. 5.000 keun Bang Hen guys. 5.000 keun, 5.000 keun. Pindah ka sabelah pupujieun. 5.000 keun Bang Hen, nuhun Kak Ajis. Samerok. Eta Kak Ajis ke 200 deui, 200 deui ka Nyamerokan 6.000. urang teh meuni resep. Wah Ajis 6.000. 6.000 keun. Bang Hen, barokah Pak. Tap lah guys jauh, tap tapna da loba nu nonton sebelah mah. Bang Hen. Tap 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 kali. Tap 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 tap. Kompakeun bae. Bang Hen. Tipes lain aing teh we. Anjing, barusuh henteu. Kudu rada jauhan teh ieu mah teh asli kali tiluna 16 mawar guys, kompak guys. 16. Mawar mawar 16. 16 mawar, 16 mawar di orang berbeda hiji-hiji. Mawar. 16 mawar. Dijauhkeun ieu mah rada jongjon. Alusnya bah. Kalong bisa lah. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ala sayyidina Muhammad. Kama ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim. Sia. Har, jual atahiyatul. Kali dua euy. Lima kudu dari bedasan saeutik kali lima na. Barengkeun jeung kali lima. Barengkeun jeung kali lima. Jadi aya kali lima. Barengkeun jeung kali lima. Wah, kali lima aya belah dia ieu nu acan follow, follow heula guys akun anyar ieu. Huh. Ih, Allah Pangeran Bang Hehen. Si Suhendi tah. Ya Hen Suhendi aing bosan tuh garawan teh. Telepon. Kali lima na henteu. Salaki telepon ancam, ancam, salaki ancam. Masih kali dua, masih kali dua, masih kali dua. Nuhun, wara. Masih kali dua Bang Hehen. Mah ieu ngelawan coba. Kali tap tap. Wah, wah, pengaruh kali dua ge. Ah, telat anjing. Jauh ke ge. Ya goblok. Yakin di bom. Anjing ngahaja eta mah aslina ngahaja eta mah. Teu asup anjing. Ih, geragat aing ngeleng cenah. Jeung ngeleng lain tadi. Cek dek pupujieun make jeung hayang di ujung sagala cai aing nya. Jeung hayang di ujung sagala pupujieun ah cai aing ge. Di ujung ieu moal jauh. Pareum listrik, aduh aing alasan. Sugan. Aja anjing, alibi ngabantukan padahal nyiksa. Sugan aya keajaiban. Bismillah kompak berdak, kompak berdak, kompak. Mat, tap tap kali gitu. Kali tap tap kali, kompak berdak kompak. Ini pareum listrik sate. Level doang 30 listrik teu bayar anjing. Aliran. Dedenai. Ripuh aing mah ah. Ardian. Si Ardian wae ka aing euy, fallback ku aing yan tah. Ayo gaskeun, gaskeun. Guys. Beak token curiga ah. Bisa teh imah beres saeutik we. Guys, Ku motor, motor teh ning wang. Motor. Eutik deh 6.000 di follow, di follow, di follow. Kami suci. Bang Hehen eutik deui nya, eutik deui eta. Eutik deui. Ai 5.000 sarua anjing nya. di tap tap. Di follow guys, di follow. Siap. Di follow guys. Ya, guys. Semangat, guys. Info-info kanu can apal euy. Urang live-na di dieu ya. Ayeuna mah. Record TU bener anjing. Ngarikot dah. Pan moal jauh ieu mah. Ngarikot ieu mah. Yakin. Hah? Ih, tap tap 20 detik ya, 20 detik. Boga kali 5 keluarkeun, boga kali 5, nu boga kali 5 keluarkeun. Yakin naon ya nu keluar. TU yakin aing mah. Yakin TU aing mah sabelah. Bedak. Full. Anjing nyiksa sia ka aing. Da kamari ge sorangan samana-mana ka urang. Bawa bedak bawa. Goblok dendam si Rahmat. Ka aing dendam. Dendam nyaan ieu mah anjing beda euy. Guys, neteuli budak teh ieu asli. Panggih jeung aing ke aing dagoan aing 2 bulan deui aing kuat top hiji terus. Sabar heula guys, sabar heula guys. Akun anyar ngalalanya heula ke bales bulan hareup aing geus ngabret deuleu Rahmat musuh. Ku aing lebaran minta hampura isuk-isuk moal aing cadu tah. Si banget ku wedak gawe. Jedog heula sia teh. Masih aya kawani? Masih aya kawani? Can nepikeun ka getih bijil mah aing wani mat. Edan. Step player guys, step player hiburan guys, hiburan-hiburan ya. Dalapan, dalapan, rempageun dalapan euy. Kompak berdak. Bang Hen, Pak Ajis nuhun geus ngajagawin. Parah nuhun. Nah teu gawe. Apa sia muncang? Saya teh lalajo anjing gireun. Kunaon, Bah? Digawean ku si Rahmat. Isuk sakola mah lain ayeuna, nah pake bedak. Kaligata anjing. Keur peuting aing disiksa nepi ka 5-0, pinuh ku odol jeung wedak. Kabalas. Aslina neteuli si Rahmat, guys. Ya, teh anjing geus meunangkeun aing cakali atuh anjing. Tah, di luhur tang Triple, guys. Tah. Aing juga moci kieu. Dendam kesumat eta mah. Goblok, moci rasa coklat teh ieu meureun. Tah. Aya ih, bungkus mah ngeusian. Eueuh. Teh teh kurang kompak euy, cai aing ge geura kompakeun deui. Ai, di dieu engke lamun mulai triple kirim naon bae donat naon naik. Triple guys. Triple. Yakin. Ya. Triple. Triple guys, ujung. Triple ujung. Eueuh can berteman jeung Kang Tep euy akun ieu mah. Jejek. Ujang nuhun. Surya ka ka mana ieu anjing? Yakin di ujung ya, yakin di ujung. Suci ka mana ujung-ujung pedot anjing ke teh asup deui alasanna teh geura. Ah. Kali. Tah, eta karek teh ieu. Edan. Allah pangeran. Anjing ngalawan teh. Kali tilu teh, aya keneh teh. Ah, anjing. Halo pangeran. Si Ajis. Pak Ajis. Halo. Halo, halo, halo pangeran. La ilaha illallah Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah. Hiji-hiji atuh teh setan. Nah, sia mani ngamek kuya. Duaan anjing teh bola mah goblok ah. Karena naon akun anyar guys sakieu mah ngalawan madepnya. Akun anyar, madep sakieu mah ngalawan teh nuhun, teh suci. Awas kes ujung awas. Anjing di ditu motor si Rossi jemping. Naon, Pak Ajis. Bos nuhun. Masya Allah barokah budak. Papi Anto cai ngegeroan Papi Eta 200 deui Pak Ajis 6.000, 200 deui Pak Ajis Papi Anto teh. 6.000. Pak Ajis di polo-polo. Teang ka masjid teang. Keur jeung Pak pengacara. Ajis 200 deui ka Batur mah sibuk di imah ieu mah di pengacara. Bos Hehen 5.000 deui. Kade ke kantor agama. Polo di polo di polo di polo di polo di polo typing polo polo typing polo Pak Ajis jeung ieu di polo polo Layar di euy. polo di polo. Oh iya di imah cenah, oh di imah. Pak Ajis nuhun bos Hehen. Awas ya Ajis. Ulah dipapanas bah bising lebih panas. Neuteli aing mah ka jelema mah asli. Awas akhir heueuh. Guys di polo-polonya. Yuk. Manya rek bade TikTokan aya tamu heuh rampok we HP-na rampok. Aing mah. Dua, dua HP. Heeh. Serang. Serang, serang. Tetep guys, eueuh si Lope-Lope can apaleun akun ieu, si Lope-Lope mah can apaleun akun ieu. Di minyak. Apaleun mah di bebet asli nata. Awas guys, sok ujung guys, awas ujung guys, sok ujung guys. Awas guys, sok ujung guys, sok ujung guys, awas. Bisa ieu mah. Anjir, KJ. Bisa ieu mah. Tetep guys. Mandi rendam mah. Bos KJ. Bae kan nu penting mah eleh. Di depan. Awas gak bising di ujung tuh. Hah. Oh, ujung nang sok nembak. Teli. Teli, Teli. Ahmad Teli. Jampe heula mah sanajan ngajerit mana tanangin konceak mana jaga tujuh turunan tujuh tanjakan. Puyuh buntutan oretak-takan tumung kebo di seletingan moal beres kitu cara. Aing mun meunang ieu rek bebeakan asli euy asli. Salapan tinggal itu anjing wina ya. Aduh amalan. Odol ti dia ya. Neng sia muncang. Minyak. Gawe. Nah, Odol kulintir dina beungeut. Dina mata dina air. Abelah wina loba.